Ya teh kerada ramai masalah ya para sadaya ya pertanyaan melalui media ya. Cenah aya anu ngomongkeun seorang mubaligh nyaritakeun hadis Rasul bahwa seluruh amal perbuatan ibadah najalma anak zina itu teu ditarima cenah ka Allah, moal asup ka surga. Moal asup ka surga. Itu. Lamun urang ningali salah satu dalil hadis emang aya rasa daya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, parhu zina la yadkhulul jannata. Ari parhu teh anak manuk sebenarnya mah. Parhu mah anak manuk. Ngeun di manaan ku ulama ieu anak manuk eta ka anak zina. Parhul zina anak zina memantak eta parhu aparhu zina di anak di maksud anak tere jadi manuk eta pan sari uhargaan gitu. Manuk ieu ngaranna ge dibaratkeun manuknya yang sadaek-daek di mana bae eta parhu zina anak zina la yadkhulul jannata moal bahan asup ka surga itu bahasa hadis emang hadis jelas jelas ngensing horenganan hadisna ditafsiran deui dina kitab nu sejen tah dicaritakeun dina sarah Jami Shaghir caritakeun para sadaya dina Faidul Qadir aya tah terus dina Sirajul Munir aya Sirajul Munir jilid kedua mun teu salah tah Faidul Qadir mah sana jilid katilu mun teu salah insyaallah nyaritakeun kieu maksudna eta hadis qolal manawi aya ma'as sabbikinal awwalin moal ka surga sote anak jinah ahli ibadah moal babarengan jeung jalma ahli-ahli surga anu bener-bener awal asup ka surga na hatina pang panerina ka surga na moal ilu jeung sabbikunal awwalun moal jeung babarengan umat rasul anu ka surga na pang awal na di golongan jalma ahli ibadah sanajan sanilai ibadah na anak zina jeng ibadah na jalma-jalma lain anak zina sanilai yo ahli ibadah tapi ketika engke di akhirat ketika beres hisaban ka surga na anu sarua amal perbuatan anak zina jeng lain anak zina mah paneri ka surga na teu ilu jeng sabbakunal awwalu. Jadi artinya setiap jalma mah aya daek ibadah ka Allah mah ka surga. Emang aya pendapat kitu ta? Parhul zina la yadkhulul jannata, anak zina moal bahan asup ka surga. Orang perlu ditawil ta hadis. Artinya lain teu asup ka surga to anak zina ka surga ngeun teu ilu babarengan jeung sabaqunal awwalu. Paneuri ka surga na ba. Itu dina Sirajul Munir dina Faidul Qadir ayat.